Urang nuturkeun almarhum almaghfurlah Abah Haji Yusuf di dieu, ilmu nama gampang dicoret ku urang, tuluy ditulis ku urang, tapi akhlakna nu hese teh. Lamun Imam Malik nyaritakeun ngaji teh 20 tahun, anu 18 tahun belajar akhlak, 2 tahun ngan belajar ilmu. 2 tahun belajar ilmu geus kasadap kabeh, tapi akhlak 18 tahun sakitu hese. Imam Syafi'i nyaritakeun 12 tahun, 10 tahun pakai ngaji akhlak teu kapanggih-panggih. Ilmu mah babari diaji ditalar, diaji ditalar, tapi ketika ngaji adab jeung akhlak ieu lah nu hese. Nu katingali ku kula, guru kula di antarana Aang Baden di Picung, hese jasa akhlak eta. Hese ilmu nama babari atuh. Lamun ngaji bada maghrib Minhajul Abidin, terus muka kita nyiwak heula, nyiwak rapi sila, a'udzu heula sakumaha rek maca Quran, bismillah dibaca sajam ti ta'awun maca bismillah ka maca sabaris ke di lugotan utawi jeung iku lalaunan beres kakarak dihartikeun sabari sajam. Eta nu hesena adab jeung akhlak. Hudang geus angger we 3:30 gurutak di imah, tuluy mawa lampu cempor, make jas aduh hideung anu geus lah belel teh, terus ka mushola kukula sok dituturkeun datang ka ayeuna hese neangan sosok nu model kos kitu istiqomah. Bismillahirrahmanirrahim. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, lamun urang ningali di alam dunia ayeuna, Masya Allah, nu pinter teh sabeuheung sabeuheung teh kuloba-lobana, anu jadi profesor, anu jadi doktor, anu jadi cendekiawan, wah macem-macem disandang kumanehanana dengan predikat anu macem-macem, dibere prestasi anu henteu kira-kira. Di samping sandangan-sandangan dokterandes, doktor, profesor, oge aya nu jadi menteri geus puguh presiden, aya nu jadi gubernur, jadi DPR, belah dieuna jadi bupati, eta teh palinter. Jadi ieu mah dipaksakeun ya moal bisa jadi RT RT acan. Ya ijazahna geus beak ku beurit. Teu pinter masalahna. Nu palinter pohara. Angkat topi urang ka jelema pinter teh bisa ngelola segala rupa negara. Teu kira-kira pinter teh deui baik di dalam negeri di luar negeri. Kapinteran teh sangat menonjol. Terbukti dina pengelolaan-pengelolaan nu aya di Indonesia bae heula ulah di luar negeri. Geus teu kajaga ku urang kapinteran teh dibandingkeun jeung urang nu nyantri asana leuk-leuk neuleuk kapinteran batur. Aju sakolana ge pan di Australia, di Amerika, di Jerman, kamari aya nu bebeja di duaan deuk sakola ka Jerman. Aya deui nu bebeja urang Bandung nu hiji ka kanan deuk ka Amerika, nu hiji ka Jerman. Buh, batur mah sarakola teh. Geus puguh ka Misro mah loba jasa. Amis di jero. Teu loba. Ambalaya geus pokona mah nu ka Mekah, nu ka Madinah, nu ka Yaman. Balikna palinter dibandingkeun jeung urang anu sapopoe teh ngan sakadar ngaji teh sakadaek urang. Guru nongtrong aya urang daek ngaji. Eh urang teu mah tuh guru-guru urang-urang. Nyayomkeun guru los tabehan ku sia tongtrong. Urang geus kitu ngaji teh. Ieu mah karasa ku kula gitu maksudna mah. Eh ente mah leuwih ti kula atuh. Urang mah kos kitu tuh. Teu kacaritakeun urang mah pinter teh deui. Batur mah ketika baralik sakola di luar negeri. Di organisasi NU, nu di organisasi Muhammadiyah, nu di organisasi HTI, anu di Khuruj, Ikhwanul Muslimin, jeung berbagai organisasi-organisasi nu ancluk di partai, di Golkar, PDI, PKB dan lain sebagainya. Wajar pinter, pinter wajar. Mejeuna dik jaradi naon ge pinter. Ja urang mah teu satuju lamun si jadi bupati. Teu saeutik-eutik acan demo aing mah teu heula. Teu satuju. Acak-acakan negara aing atuh. Si jadi bupati, oh brengsek. Maksudnya bodoh. Itu pala linter atuh. Masya Allah mejeuna. Tinggal urang bae bengong. Di bidang perpolitikan nu pinter teh lain saeutik. Berderet ayeuna teh anu endek hayang jadi presiden. Berderet anu ayeuna hayang jadi menteri. Teu kabaragian. Berderet nu ayeuna hayang jadi gubernur. Komo nu hayang jadi DPR mah palinter. Mejeuna antri harayang jadi nu kararitu. Ku sebab pinter. Tetapi lamun urang make koedah Kangjeng Nabi nu kararitu teh horenganan bodoh. Jaca Kangjeng Nabi mah nu pinter mah lain nu kitu. Nu pinter mah al kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Jelema pinter mah jelema nu bisa nundukeun hawa nafsuna. Teu daekeun dibawa ku hawana nafsu teh. Teu daekeun dibawa sakaba-kaba. Tunduk nafsu teh, nundukeun hawa nafsu jeung beramal jang saenggeusna paeh eta pinter. Mentek pas cek Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, inna aqyasal kais, saenya-nya jelema nu pang pinter-pinter na tinu pinter mah atakwa, jelema nu takwa. Jadi horeng boga ukuran jeung boga timbangan pinter teh. Henteu sakadar pinter duniawi. Ku Kangjeng Nabi teh ditimbang make timbangan syariat. Lamun aya jelema pinter tapi henteu make timbangan syariat, nu kos kitu jelema odob. Odob. Bodoh. Meunang jana jadi presiden tapi teu pake timbangan syariat, pinter teh cak nafsuna. Masyarakat halayak rame nyaritakeun pinter, tapi cak Kangjeng Nabi lamun nyana ngajujurung nafsuna, presiden tinggal presiden, odob teu presiden. Menteri tinggal menteri, boleh jana jadi gubernur, boleh jana jadi bupati, boleh jana jadi DPR, tapi teu make timbangan syariat, odob. Bodoh. Lamun nu bodoh ajiz ngaranna. Ajiz, lain aziz. Ajiz. Jelema anu bodoh, nu lemah, man atba'a nafsahu hawa wa tamanna lillah. Jelema nu nuturkeun hawa nafsuna. Sanggeus nuturkeun hawa nafsu nyana bersandar ngarep-ngarep ka sorga ka Allah. Tolol teh eta. Goblok. Jelema jadi presiden teu akur jeung syariat haju hayang ka sorga. Odog. Jelema jadi menteri aju nyana korupsi. Korupsi teh tanda nutur-nutur hawa nafsu aju ngarep-ngarep ka sorga. Boloon. Jelema aing mah nuduhkeun ka dieu boloon lain ka menteri. Jadi dua dimensi ya. Bodoh eta nu kitu teh. Boleh nyana jadi bupati, boleh nyana jadi DPR, teu make timbangan syariat. Cak Kanjeng Nabi ieu mah bodoh. Janabi ma la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuy yuha. Ucapan Kanjeng, ucapan Gusti. Berarti jelema jadi bupati teu make timbangan syariat, make hawa nafsu, daek korupsi, maling jeung sajabana. Eta teh nu kos kitu cak Allah bodoh. Geus we hese-hese kos karitu. Nagara urang teh dipimpin ku nu arodog, barodog. Satungtung nutur-nutur hawa nafsu. Ja ari nu pinter mah nundukkeun hawa nafsuna dek jadi naon bae. Wa amila lima ba'dal maut, beramal jang kaditu kaseberang, jang paranti engke urang kaditu. Ka mana? Ka seberang ka mana ya? Ka Lampung. Ka mana? Odom. Bejeung aing nyebut odom ge. Aduh. Odom. Gitulah maksudnya supaya sadar. Oh, kos kitu horeng. Atuh lamun diparingpin ku nu barorodo, urang nutur-nutur nu bodo. Kiai nutur-nutur nu bodo, atuh sarua odobna. Nu bantak ayeuna ku kucuprakan kiai hayu jeung DPR, kiai odob. Manya kiai nutur-nutur nu bodo, nya mah keur ngumbar nafsuna. Atuh tair batak geus gade. Kudu boga timbangan jeung ukuran syariat. Sebab urang bakal kaditu, ka mana kaditu? Tuh. Gitulah urang di malam ieu teh mengenang 100 hari da guru urang anu ku urang kabayang wajahna, kabayang piawaina, kabayang sobarna. Geus jelas dan mah teu pernah nuturkeun hawa nafsu. Kemudian manehanana mah ngamalkeun jang kaditu ka alam nu itu. Teu mamrih jam sabaraha bae waktu salat-salat, teu mamrih rek aya eueuh nu ngaji wayah magahan-magahan bae. Wa amila lima ba'dal maut. Tah eta garak jelema pinter nu kos kitu. Malam ieu urang ngaratus mengenang jelema-jelema pinter. Khususnya almarhum almaghfurah 100 poena kabelah dituna guru simkuring guru urang sadayana, belah dituna atuh guruna deui, Masya Allah. Etalah jelema-jelema palalinter. Inna akyasal kais at-taqwa. Pang jujur-jujurna tinu jujur, pang pinter-pinterna tinu pinter, takwa. Nah ieu santri teh pang pinterna di dunia. Pang pinterna mun aya nyaho mah ieu. Teu dianggap ku nagara teh pajar lain jelema, urang mah pajar monyet. Teu dianggap jelema ku jana mah jeung teuing aing mah malaikat nu nganggap ka urang. Siapa dianggap pinterna teh ku juri. Urang mah ku Gusti Allah. Kenyataanna hadis nu tadi. Nganggap ke urang monyet nyana, pajar lain jelema. Pajar jelema orang pedalaman Sumatera lah naon lah. Emang aya bentukna mah jarore ieu sebenarnya. Mantap ka tempat dilalaku ge. Eta bentuk jarore. Emang nu pinter mah kitu. Nu pinter mah ieu make jas, make can puguh. Dibandingkeun nu liar mah can puguh. Hei, lain deui, ieu mah hate karung. Tuh, pang nama jelema nu takwa ka Gusti Allah eta we cekelan ku urang hese-hese teuing. Masya Allah kan. Contoh-contoh jelema nu palalinter tahun 80 Allah ngalahirkeun hiji manusia anu terkenang terus sampai ayeuna, bahkan sampai yaumal kiamah, terbukti jaga bakal di akhirat. Sosok manusia nu ngaranna Nu'man bin Saubah ialah Imam Abu Hanifah, lahir di Kufah. Simkuring waktu ke Baghdad ziarah ka makamna. Ulah heuh teu milu kan? Sok kaju hayang pipilueun. Teu nya mah. Masya Allah, tahun 80 Hijriah lahir seorang manusia ngaranna Imam Abu Hanifah. Begitu lahir ketingali kecerdasanana, kepinteranana, istimewana, pohar. Urang lamun ngobrolkeun Imam Abu Hanifah di kalangan ustad, kiai, santri geus teu aneh. Sebab ku urang ge osok ditaklidan ketika darurat mah. Di Kufah mah lain darurat ge ditaklidan, di Mekah sebagian mazhab Imam Abu Hanifah. Luar biasa. Ke kiai kaluar biasaanana emang kumaha? Teu sapira talar hadisna 1 juta hadis. Tah kakarak ulu. Ki Durjaya mah kakarak innamal amalu binniyat. Eta ge geus sabaraha panggung dipapake. Eta deui, eta deui. Tambah jeung irhamu. Eta ge teu ikhlas jang neangan berkat. Imam Abu Hanifah teu kira-kira talar hadisna 1 juta hadis. Masya Allah kan. Lamun nyaritakeun Imam Abu Hanifah pohar tidak jihad ilmu. Setelah talar hadis tuluy anjeunna ngaijtihad soal fikih, Masya Allah jadilah rujukan saat eta. Eueuh duana manusia nu dipake anutan panutan hiji sadunya saat eta Imam Abu Hanifah. Satu ketika Imam Abu Hanifah teh teu daek ngadahar daging, padahal kahobina ngadahar daging embe. Orang Timur Tengah kan hobi ngadahar daging embe. Ieu ge hobi ngan eueuh. Atuh hobi tinggal hobi aya eueuh mah teri deui teri deui. Jeung mending emang beungeut teri nya mah. Main kuluhum-kuluhum mah. Ih sorangan-sorangan wae atuh. Tah. Imam Abu Hanifah teu daek ngadahar daging padahal umurna saat eta kakarak ge 13 tahun. Teu daek ngadahar daging. Sabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan sampailah setahun. Aya anu pangangguran naros. Hanifah, ai maneh teh kapan hobi ngadahar daging? Mun. Kok saat ieu teu daek ngadahar? Asana geus mangbulan-bulan teu ngadahar daging kunaon? Cek Imam Abu Hanifah di lembur teh aya anu leungit embe. Berarti aya pamalingan embe. Geus kulantaran aya pamalingan embe meureun embe dijual. Lamun embe dijual dagingna kan dijual kula anti ngadahar daging hasil maling. Geus kula ayeuna mie heula moal ngadahar beusi daging nu didahar ku kula teh daging eta. Satahun teu ngadahar daging. Atuh pan ieu mah terus bae. Geus jaho ge ieu nang maling heueuh daging mah daging bae itu. Geus bae terus ini leg-leg bae. Satu ketika aya kiriman ti pemerintah daging, kemudian dipasak, sanggeusna dipasak Imam Abu Hanifah teu apaleun bahwa eta daging ti pemerintah, kemudian nyana dahar ku Gusti Allah ditegor, begitu ngadahar sacomot dua comot katilu comot, lek Abu Hanifah langsung seueul. Ketika seueul keluar keluar utah, geus kautahkeun langsung kieu bae ngahaneng bae. Nanya ai ieu daging teh ti mana? Begitu ditanya horenganan ieu anu masakna bebeja daging kiriman ti pamarentah. Masya Allah istighfarna poe eta 1000. Imam Abu Hanifah apa dia mah proposal, proposal ti dibere BHS ku bupati teh marah sarua jeung si eta. Deuk kumaha coba lamun kahengan Imam Abu Hanifah sakitu hebat tak bejeuna lantaran kawaroanana Masya Allah iyalah nusbut al-qayyis mandana nafsahu nundukeun hawa nafsuna wa amila lima ba'dal maut sieun ke dihareupeun Allah. Lamun engke didahar ieu daging kumaha lamun daging hasil menang maling, kumaha lamun didahar ieu daging ternyata daging pemerintah, eta teh pemerintah baheula geus teu kacaritakeun pemerintah ieu. Kapan di Cisoka mah ngabaris ka pendopo, ngabaris kasihan kasihan. Iyalah kais bersinar ilmu teh kuaro Masya Allah dari ieu sosok Imam Abu Hanifah teu kacaritakeun di awalna panjang mun dicaritakeun ieu mah dicaritakeun warokna pohara Imam Abu Hanifah. Tapi tetep aya lalagaan Imam Abu Hanifah, aya lalagaanana kabeh ahli Allah masuk lalagaan. Ditaros Imam Abu Hanifah, Syekh, lamun urang ki'i kemudian di lapangan nah hareupna ka mana? Tuh cek Imam Abu Hanifah geus maklum atuh ulah ngahareupan Baitullah. Oh muhun muhun. Kartos kumaha lamun aya pipinding? Pipinding bahasa dia naon? Hahalang bodoh. Pipinding mah teu nyaho ieu budak. Hahalang. Bahasa Garut Bandung pipinding ngaranna. Mun aya hahalang, aya aya hahalang mah ka mana ge meunang tetep utama nama ulah cek Imam Abu Hanifah teh. Kumaha lamun urang di jero cai? Urang di jero cai aju urang silem. Tah ieu mun ki di jero cai aju urang wudu di jero cai ngahareupna ka mana? Lalagaan tetep memang lah ulah mikiran kos gitu, maningan ngahareup ka pakaian bae cenah jakena besi anu mawa. Eta kan lalagaan ngaranna. Bari ditinggalkeun ku Imam Abu Hanifah. Nu kitu bae ditanyakeun ka aing. Tah jadi lamun nu silem mah diempang dikali geus ulah nyaritakeun ngahareup ka mana ka mana. Deuleu baju bae besi aya anu. Eta kan lalagaan ngaranna. Geus ngahareup ka baju cek Imam Abu Hanifah. Tuh aya lalagaan sarua bae. Masya Allah. Etalah sosok Imam Abu Hanifah. Keistimewaan deui ketika Imam Abu Hanifah mantas pangaosan. Mapa Di jalan aya jelema embung kapanggih, nyiples ka sisi. Masya Allah, aya naon cek Imam Abu Hanifah, kok jelema teu daek manggihan? Apakah aing nu salah? Apakah terlalu isin? Atau memang manehanana bendu ka aing? Di pikiran kunya. Liwat neuleu aya keur nyelepe. Geurakeun ka dieu, ka dieu, ka dieu. Ai maneh kunaon ieu mani nyilib nyisi embung kapanggih embung paamprok kunaon? Punten Imam, abdi teh pan gaduh hutang. Oh hutang, muhun abdi gaduh hutang pan urusan dagang-dagang. Pan Imam Abu Hanifah mah dagang-dagang pakaian. Tah ieu kulantaran abdi can bisa mayar sabaraha duiteun karah lah saeutik, mun duit urang sekitar 7 jutaan, sekitar 7 juta. Oh, jadi maneh ku gara-gara boga hutang can mayar haju isin embung kapanggih. Dengekeun ku maneh, bebas teu kudu mayar, ulah isin-isin. Aya pedagang nu kitu? Aya? Ya pedagang oplo ieu mah. Ayo coba tuturkeun Imam Abu Hanifah, Masya Allah karim. Ceng ulah isin-isin. Lamun aceng boga hutang haju embung kapanggih jeung mama atuh engke kumaha urusan ngajina? Meureun embung kapanggih haju teu ngaji ku sebab hutang, haju kahalangan ngaji ibadah ka Gusti Allah. Dengekeun ku aceng, mulai ayeuna bebas hutang, ulah isin-isin. Teangan pedagang mun kitu. Malah eta kakara hiji. Aya deui Imam Abu Hanifah teh barang beli ka hiji awewe samping. Begitu beli, sabaraha hargana? Oh ieu teh cenah 2 dirham. Cek Imam Abu Hanifah, ulah 2, oh, dinar, uang emas, ulah sakitu, tanyakeun heula ka batur, ku kula mah wani ieu 4. Ih geus cek cenah 2 bae, 4, tanyakeun heula ka batur. Tanyakeun ka batur, ternyata hargana batur wani 5 dinar. Tuh cek Imam Abu Hanifah, ulah dimumurah eta kan. Lamun batur mah nyaho harga 5 dinar, kemudian kunyana ditawarkan 2 dinar. Mun ku si ieu masih ditawar, ku si ieu mah masih ditawar, di paling malah. Abu Hanifah malah dibejakeun, ulah kitu. Cek Imam Abu Hanifah, kula untung engke didinya ngarumas. Ieu keistimewaan Imam Abu Hanifah, teu pernah ngarugikeun batur. Boga hutang dibebaskeun, balanja ketika terlalu murah ku manehna dibejakeun nu aslina, ngangeunahkeun ka batur, dagang ngeunaheun ka balerea, ngaji ngeunaheun ka balerea, naon bae ngangeunahkeun. Nu mantak sinar ilmuna terus ila yaumil qiyamah. Etalah Imam Abu Hanifah. Al-Qais tahun 93 Hijriah lahirlah seorang manusia di Madinah, Malik bin Anas. Imam Malik begitu lahir luar biasa katingali wajah pipintereunana. Umur 2 tahun mulai nalal Quran, terus di 2 tahun 5 tahun geus rada kataral-talar Quran teh. Umur 7 tahun geus paseh, umur 12 tahun geus menguasai harti-harti jeung rahasia Al-Quran. 12 tahun si ieu mah lam yakunil, kuari pohoan lam yakunil. Duit ya coba ya, lam yakunil mun teu poho, mun poho balik ka dia 1 juta. Imam Malik Masya Allah karim, umur 16 tahun geus bisa ngahimpun hadis, jadilah Muwatta. 17 tahun geus jadi mufti di Madinah. Ketenaran Imam Malik luar biasa. Ya Allah ya Rabbi, jumlah nu katalar di luar kepala 1 juta hadis, lamun ejeng anu sajen-sajena 1.500.000. Ilah Imam Malik Muwatta. Ketika Imam Syafi'i lahir tahun 150 pas kematian Imam Abu Hanifah. Imam Syafi'i ma Muhammad bin Idris Al-Quraisy sami ngan Imam Idris bapakna nyabak ke Syria Syam, maka pindahlah ke Gaza. Di Gaza Palestina lahirlah Imam Syafi'i. Menang satahun tidinya dibawa ke Mekah, tumbuh di Mekah Imam Syafi'i. Saenggeusna Imam Syafi'i gede-gede-gede 7 tahun talar Quran dengan fasih. Umur 8, 9, 10 tahun hayang masantren ke Imam Malik ke Madinah. Imam Malik geus ngadenge bahwa bakal boga murid ngaran Syafi'i. Geus kabaca ku Imam Malik, aing bakal boga murid wali. Geus ngomong Imam Malikna di Madinah, moal kebel deui bakal datang murid aing wali. Aing urang mah lain mah. Moal kebel deui garong datang ka dieu. Tah aya kuari di mana. Deres lagi dek ngaji garong-garong ge. Masya Allah eta Imam Malik kacerdasanana, kacaangan hatena bisa nempo pimurideun nu bakal datang. Ya Allah ya Rabbi, murigak bulu urang. Taha makna nyarita ka Imam Syafi'i aya maneh rek berangkat mengaji ka ditu geura siapkeun atuh naon nu deuk diaji. Cek Imam Syafi'i ma kula ka Madinah deuk ngaji kitab Muwatta sebab guru kula di Madinah Imam Malik ngajarkeun hadis Muwatta. Jumlah hadisna 9.000 hadis nu terangkum dina eta kitab Muwatta, maka abdi rek ngalah 9 poe Muwatta di Mekah katalar. 9 poe eta si otak kumaha teh? Otak urang mah ieu lafziatun menang dibaca 5 wajah bae. Asal keluar bae ti guru jadi 7. Lafziat. Larkib. Geus 5 ge teteng 7 deui 7 deui. Masya Allah eta otak wara. Nalar Muwatta 9.000 hadis cuman 9 poe. Allah karim. Tanya kumana kumaha mana Syafi'i? Insyaallah mak. Naon udah diaji? Muwatta mak. Kitabna aya geus aya di otak mak. Iraha maneh nalar 9 poe abdi nalar kitab Muwatta insyaallah oh nu kaliwat. Cak mana? Boga anak aing mantep ya kos. Umur 10 tahun. 7 tahun talar Quran anu pas sehat. Paseh. 10 tahun talar Muwatta. Begitu berangkat ke Madinah, Imam Syafi'i datang ke Madinah geus dipapag ku Imam Malik, dibejakeun ka murid nu lain. Murid nu wali teh ieu, lain ieu, ieu. Salah aing. Atuh kunaon ka dieu? Bisi kajadian. Ya Allah ya Rabbi, Gusti Allah. Eta otak lamun ku urang. Ditafakuran ya karim, Masya Allah. Luar biasa amat makhluk Allah. Dibere kapinteran teh lain lalagaan. Al-Kayyis mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Begitu ditanya ke Imam Malik Syafi'i, di dieu diaji kitab naon? Muwatta. Kitabna aya, alhamdulillah. Di mana kitabna? Geus aya di dieu kabeh. Cek Imam Malik. Geus aya laporan cenah ti malaikat bahwa maneh mah geus talar. Eta ngomong kitu deui. Pahar eta mah bu guru teh lain lalagaan. Masya Allah. Kacaritakeun batu terus we diaji teh kebel atuh gaji geus talar. Beres ngaji ku Imam Malik dipersilahkan untuk membuka pengajian-pengajian di mana baik. Umur 12 tahun lamun guruna umur 17 tahun Imam Malik Ngajar jadi mufti Imam Syafi'i mah umur 12 tahun. Eta otak ya Allah ya Rabbi, Al-Qayyis pinter kos kitu. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Aya nu naros Syafi'i ari eta sih bisa tatalaran jeung haju henteu henteu naon kaluar deui eta naon kitu ngaranna ilmu. Kumaha eta bisa kos kitu? Ilmu masa kumaha guru kula Imam Malik, al ilmu ad-din, ilmu adalah agama. Maksudna kumaha? Lamun jelema endek mupu agama, lamun jelema endek hayang beragama, tingali di mana neangan elmuna. Sebab agama eta adalah kumaha elmuna. Di mana neangan elmuna, di dinyalah nyana bakal beragama. Mantak ulah salah guru, lantaran lamun salah bae ieu guru agamana bakal bencong. Lamun urang ngaguru lah ti jelema nu bener bakal beragama nu bener, ngaguru lah ti nu setengah bener agama bakal setengah bener, ngaguru ti ilmu nu mikung guruna urang ge bakal mikung. Ieu modal kos kieu hakekok lu itu teu jelas, teu jelas. Aing ngomong maripat, aing duit pamarentah dileg-leg kan ieu mah kadua ti orai koros. Jamun ngarendeng teh cak orang koros tak kakak aing tuh eta. Masya Allah, Imam Syafi'i sing hade ngucapkeun ieu guruna al ilmu ad-din, ilmu adalah agama. Urang dek hayang luhur agamana kumaha elmuna jeung di mana nyokot elmuna. Sing hade urang hayang ibadah, laju urang sekolah bae terus SMA, sekolah kuliah, iraha dek bisa ibadah. Lain jurusan ibadah tambah kos kitu mah. Lain jurusan ibadah. Dek hayang jadi juri di DPR sekolah, dek hayang jadi kamangmang di PNS sekolah, tapi lamun dek hayang jadi tukang ibadah sekolah oh jurusan. Sebab cek Imam Malik ulama al ilmu ad-din, agamana deuleu ilmu. Tuh urang bae nu masantren can wau jeung Allah komo nyana hararese wau jeung Allah. Tah ieu Imam Syafi'i. Imam Syafi'i boga murid Imam Hambali tahun 164 lahir. Tokoh-tokoh mazhab nu opat ieu lah anu terus datang ke ayeuna nu mudawan. Imam Ahmad bin Hambal nyana terus masantren, tapi tetep sosok Imam bin Hambal teh resep lalagaan sarua bae. Ngan patuh jasanya na ka indung kos Imam Hanafi. Keistimewaan Imam Hanafi teh kumaha? Di antara kepatuhan Imam Hanafi anu punjul langsung diangkat kewalianana. Ketika indungna nanya ke Imam Hanafi, Hanafi, naon mak? Emak geus he. Aju, tapi ieu emak keluar di getih. Aju geus kitu kumaha mak? Pang nanyakeun coba ke Kiai Abdurrahman. Oh mangga mak, ku kula rek ditanyakeun. Cicing mah di dieu. Nanyakeun Imam Hanafi. Abdurrahman, kula kawakilan ku emak, aya naon? Ditanyakeun emak kula head geus beres 7 poe kuari aya deui kaluar tah eta getih naon? Haseuserian Abdurrahman. Seuseur kunaon seuri? Atuh kunaon nanya ka kula, kula ge pan ilmu teh ente. Pan kula ge ilmu ti mama kunaon nanya ka kula. Ieu mah parentah emak. Tuh, Masya Allah. Ieu mah parentah emak lantaran cek emak tanyakeun ka Abdurrahman. Ih, cek Abdurrahman atuh pan kula ge ngaji teh ti mama mah nya mama kudu nanya ka kula. Ieu mah ti emak. Geus sakitu bae emak kula ditananya ka ente. Sanajan ente murid kula lantaran emak ditananya atuh geus bae ieu mah nanya, jawab ka jeung buku mah. Ih, embung cek nya. Manya guru kula, ieu mah parentah emak. Coba lamun si ieu. Mak, gudang nanya ka ditu teh, yo. Yo, gudang ilmu ye. Imam Hanafi mah Masya Allah terbalik. Imam Hanafi terbalik di imam murid hayang dijawab ceurik. Imam Abdurrahman teh ceurik. Tapi Masya Allah tuh kalau moal bisa ngejawab tetep imah ti imah yang boga jawaban. Kieu atuh aing geus kitu mah mama cek mama kumaha? Ih, ai cek mama mah tuh kitu-kitu. Geus atuh pang nanya pang ngabejakeun ka emak kitu-kitu kitu. Ah geus atuh kitu mah geus. Langsung datang ka emak. Kumaha Napi cek Ki Abdurrahman? Jajana jawabna kitu-kitu. Leuwih teu kurang. Tetep bae kitu bae, Masya Allah. Mana nanyakeun Hanafi ieu mah supaya jelas. Kumaha eta? Geus ti dituna sakitu mah. Kula geus nanyakeun sakumaha parentah emak. Ti harita diangkat kawaliana ku Gusti Allah jadi kutub. Ku tawadu tawadu ilmu geus dibikeun ka murid tapi mana titah nanyakeun ka murid daekeun Imam Hanafi mah. Sakitu sajuta hadis katalan. Titah nanya ka murid daek. Coba sih ya. Deh. Cadu aing kudu nanya ka murid. Teh heula aing. Fatul Muin di bulu bitis, Alpias di kumis, Jamul Jawab mah bulu irung. Naon deui aing. Kuari seperti karar itu Masya Allah Imam Abu Hanifah ronjak ditaekeun kewalianana ku Gusti Allah ku tawadu tawadu daek nanya ieu teh ya lantaran nurut ka indung. Al-Qais ditanya kunaon bisa jadi kos kitu sih? Cek Imam Abu Hanifah ilmu teh ulah dianggap sepele, kadang aya di kula eueuh di batur, kadang aya di batur eueuh di kula. Ku ayana sakitu kula menghargai ka perintah emak meureun nu mantak kitu ge lain semata-mata nitah asli nama emak teh eta teh kan ti Gusti Allah. Kos kitulah ahli-ahli Allah nu mantak cek Imam Hanifah lain lalagaan ilmu teh berat mawa ilmu teh. Ai kaberatanana lain sakadar dibaca, lain sakadar disurah, tapi berat teh engke di hareupeun Allah bakal ditanya. Maneh dibere ilmu datang ka mana ku aing kanyaho maneh geus di ka mana diamalkeunana eta nu ku kula dipikiran cek Imam Hanifah. Urang mah pan teu mikiran engke kuari bae. Sandanganana DRS, doktor, profesor dan lain sebagainya diamalkeun mah henteu. Dibuka kope anak botak sakumaha bol monyet. Hebat tapi diamalkeun mah henteu. Dek nanaonan. Tah lagi Bapak Abu Hanifah. Masya Allah. Kitulah Imam Ahmad bin Hambal nurutna kanu jadi guru. Kemudian Imam bin Hambal teh ku bener-bener manehanana nalar Al-Quran, nalar hadis, jeung nalar-nalar bahasa-bahasa ti pujangga-pujangga. Imam Ahmad bin Hambal teh datang ke umur 40 tahun teu kawin. Teu kawin. Ketika ditanya ku indungna dititah kawin, cek Imam Ahmad bin Hambal, "Mak, asana neuleuh awewe teh sarua bae jeung neuleuh tatangkala." Kan bisa begitu, bener teu normal, lain teu normal mah. Dina harti eueuh karesep, lamun geus inget ka Gusti Allah neuleuh awewe teh ya sapira mah. Kos kitulah. Pan urang mah ka ngaji ka karak watu tanawau ge geus susuratan. Watu tanawau. Ya Allah ya Rabbi komo eta geus gahara rampang biasa. Ulah-ulah budak mara ieu gewean kene atuh. Masya Allah. Atuh kan teu pantes kolot kieu beuh boga HP na. Ya Allah ya Rabbi. Memehes da HP hudang hes HP heula leumpang HP. Teman setia engkau adalah HP. Mudah-mudahan engkau terbawa ke kuburan ya HP. Sebelum aku mati malaikat Munkar Nakir akan ku HP dulu. Cek malaikat Munkar dibodem sia ku aing. Iya jelema nu blonde teh kos ieu. Teu garagap diri geus kolot masih kan. Tuh, Al-Quran gak dipencet nu luhur, nu handap mah susu. Salah mencet bahaya. Kos itulah. Iyalah Al-Qais, sosok-sosok manusia pinter anu bisa nundukeun hawa nafsuna, tertanda bisa nundukeun hawa nafsuna. Quran ditalar, hadis ditalar, berbagai-bagai ilmu ditalar, sageusna ditalar teu pernah keluar deui. Masya Allah, kulantaran oreganan al ilmu nurun, ilmu teh cahaya, cek Imam Syafi'i ketika nyarita ka Imam Waqi. Imam Waqi ngajawab, wa nurullah la yuhda li'asi, cahaya Allah moal dibikeun ka jelema nu sok main HP, moal bisa caang hatena Imam Syafi'i. Urang lamun ka Mesir aya makom Imam Syafi'i, memehna makom Imam Waqi guruna tuh di Mesir maotna. Lamun Imam Ahmad bin Hambal mah di Baghdad, Imam Hanafi di Kufah, Imam Malik di Madinah. Ialah sosok-sosok manusia anu pinter nu ku urang kuari dijadikeun mazhab. Wajeun ku kubaha ge moal kaluar ti dinya. Jauh teuing urang lamun nempo ka para madzahibul arba'ah, belah dieu bae nu ku urang sok disebut-sebut guru-guru urang. Lamun guru urang di dieu Abah Haji Yusuf Kataji, kacipta ku urang katawa-tuana almarhum almaghfurah sami Kiai Haji Rafi'i. Ilmu teh teu kaciri, itu kaciri teh tawaduna. Tara nyirikeun ilmu sakumaha Imam Malik. Dipapatahan ku guruna sanggeus tatalar sejuta hadis, dijieun kitab Muwatta. Salah satu guruna awewe Ibu Hurmuz, di antarana deui guru-guru nu lainna. Meujeuhna ilmu anjeun teh Malik, tapi hiji awas ucapkeun ku anjeun, la a'rifu. Mun ditanya la a'rifu, sakitu bae. Masterna teh lain dibere baju jubah, lain dibere topi anu aya buntutan teh. Masterna teh Imam Malik teh dibere awas ucapkeun la a'rifu. Nu mantak loba bahasa saya tidak tahu. Ketika ditanya abdi teu terang, ketika ditanya abdi teu terang. Apa ari ieu mah teu nyaho ge? Ka dieu ku aing, ka dieu ku aing teu nyaho ge, Masya Allah, ayo ka dieu. Nya aing geus kolot teu bisa kos kitu kos kitu acan. Sotoy. Ya nyahoan. Ya Allah, ya Rabbi. Gitulah ahli-ahli Allah. Di antarana Imam Syafi'i deui. Ketika Imam Syafi'i kedatangan tamu, make udeng-udeng, make jubah, mawa tasbih, kocrek kocrek. Kan anu asli mah tilok di keluar-luar ke tasbih. Ayo mah. Aya bari jelema. Imam Syafi'i warawati jelema beureun ahli Allah beureun. Kieu deui di hari budi Imam Syafi'i mah. Imam Syafi'i kan sila kieu nya. Makanya Imam Syafi'i kan gaduh panyawat ambeien. Sila. Ku ngahormat hormatna eta ka aki-aki besi pinter jasa jeung besi wali. Geus pegel suku ditahan we. Ja kieu deui kieu deui pantas. Beuh pohara jadi Imam Syafi'i ya, ya sajam deui biasana ringsek di suku ya. Sepegal jasa cek kieu teh. Ai prak nanya ka Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ari qobliyah zohor sih sabaraha rakaat. Dah berarti bodoh pertanyaan. Geus lah cek Imam Syafi'i ke kula ngalonjorkeun suku heula cek. Waduh tuh eta kan lalagaan ngaranna. Kula nu mantak nahan geus sugan teh sia pinter. Oregaran bodoh ieu lonjorkeun heula kieu. Nya bodoh berarti teh tadi aing teh kudu heuras ieu suku. Eta bahasa lalagaanana tetep kiai ahli Allah teh sok lalagaan teh. Kurang lamun jeung Abah Ucu emang teu lalagaan. Masya Allah kula mah geus datang kuari teu kapopoho. Ahli Allah mah pasti pake lalagaan. Untuk kukula sok ditakolan we. Sebab naon eta emang mah takoleun. Nah eta Imam Syafi'i teh kos kitu. Ah, kaharti geus. Aing geus kolot kitu nanya qobliyah mah berarti can jero cek teh. Ngalonjorkeun heula cek teh. Cek aki-aki bu aing dijawab ku lonjoran burung. Gitu kan cek aja model siapa. Eta kan lalagaan berarti ngukur ieu adab Imam Syafi'i padahal geus nyahueun jelema ieu teh lain pangkat wali jawali maka jahuan ku wali deui lain cuman adab. Ngan ketika insan keluar bahasa na tetep make adab, ketika keluar bahasa bodohna dijawab ku kabodohan deui. Gitulah Imam Syafi'i. Di antara nu hebat Imam Syafi'i aya jelema wawalianan datang ke Imam Syafi'i. Cek manehanana sagala rupa ge Syafi'i kumaha hate. Sanajan urang hebat kan gaya hate teh hebat teu bae. Hate sagala rupa ge. Tuh. Sanajan urang make jubah ai hate teu beres teu beres. Sanajan urang teu dahar ai hate teu beres teu beres bae. Urang kadeuleuna hebat ibadahna ai hate teu beres teu beres bae. Kumaha hate bae istimewa pokona mah hate. Oh, cek Imam Syafi'i teh kan urusan zahir mah zahir, urusan hate mah hate. Cek nyanek beda tuh ari urusan hate mah urusan batin, ari urusan fikih mah urusan zahir. Ah, tuh bisa. Tetep cek nyanek kumaha hate jelema mah Syafi'i. Beuh, kuharat. Teh mah Syafi'i Syafi'i. Ya geus teu naon ieu mah lain jawaban cek kene mah kudu dipraktekeun cek Imam Syafi'i. Kabeneran peutingna aya undangan ngariung. Diajak ngariung. Jalana jalan. Jalana eta batu malulu. Kabeneran Imam Syafi'i mah make sendal anu biasa di Timur Tengah teh ya, aya talian. Nu nyana kabeneran sendalna rusak sabelah. Jadi berangkatlah dilewatan kan loba batuan teh. Nyana kikituan, aduh, aduh, Syafi'i kumaha ieu? Ye, tuh kumaha hate bae cek. Ulah hese-hese jelema mah kumaha hate. Cek jana ieu mah lain hate, ini mah nyeri. Atuh rasakeun ku sia. Batak ge urusan zahir jawabna kudu ku zahir ulah ku hate. Waduh cek Imam Syafi'i ieu mah bisa dijawab lamun lain kudu dipraktekeun. Kitulah wali Allah Subhanahu wa taala ngajawab ka para muridna, ka para penanyana, aya nu dijawab langsung ku bahasa, aya anu dipraktekeun. Tarasakeun ku sia. Leg-leg hate. Tuh cek jana geus teu kuat ieu mah hatena bae nu bersih cek Imam Syafi'i. Atuh hate bersih ge cenah mah rusak. Dampal kajeun asal hate mah. Aduh teu kuat cek. Tuh urusan aurat tuh bisa dijawab ku hate. Urusan aurat mah aurat bae deuk datang ka mana lantaran kuari aya bahasa kieu. Loh sanajan di jilbab ge aya hatena teu beres mah teu beres mending urang teu make jilbab tapi hatena beres, salah jawaban. Zohir mah zohir atuh hate mah hate. Loh sanajan kiai ge aya hatena teu beres mah teu beres bae ieu sanajan aing mah kos kieu ge make celana pendek atuh hatena bae bersih atuh lain deui kapten. Kapten kesebelasan ini, tapi teu pernah seri eleh bae iya jelemana. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nuku urang dicaritakeun jelema-jelema kayis, jelema-jelema nu pinter, anu urang teh nuturkeun aranjeunna terlalu jauh ka madzahibul arba'ah maka guru urang bae ieu urang nuturkeun almarhum almaghfurlah Abah Haji Rafi'i akhlakna nu hese, elmuna mah gampang urang disadap. Urang nuturkeun almarhum almaghfurlah Abah Haji Yusuf di dieu elmuna mah gampang dicoret ku urang, tuluy ditulis ku urang, tapi akhlakna nu hese teh. Lamun Imam Malik nyaritakeun ngaji teh 20 tahun, anu 18 tahun belajar akhlak, 2 tahun ngan belajar ilmu. 2 tahun belajar ilmu geus kasadap kabeh, tapi akhlak 18 tahun sakitu hese. Imam Syafi'i nyaritakeun 12 tahun, 10 tahun pake ngaji akhlak teu kapanggih-panggih. Ilmu mah babari diaji ditalar, diaji ditalar, tapi ketika ngaji adab jeung akhlak ieu lah nu hese. Nu katingali ku kula, guru kula di antarana Aang Baden di Picung, hese jasa akhlak eta. Hese ilmu nama jababari atuh. Lamun ngaji bada maghrib Minhajul Abidin, terus buka kitab nyiwak heula, nyiwak rapi sila, a'udzu heula sakumaha rek maca Quran, bismillah dibaca sajam ti ta'awun maca bismillah ka maca sabaris ke di lugotan utawi jeung iku lalaunan beres kakarak dihartikeun sabaris sajam. Eta nu hesena adab jeung akhlak. Hudang geus angger we 3:30 gurutak di imah, tuluy mawa lampu cempor, make jas anu hideung anu geus lah belel teh, terus ka mushola kukula sok dituturkeun datang ka ayeuna hese neangan sosok nu model kos kitu istiqomah di samping guru-guru anu lain ilmu nama babar. Lamun urang nyaritakeun ilmu syamsiah kudu jubat secara ilmiah babari nu hese teh adab, sedengkeun sinar ilmu lain ku ilmu ku adab. Mun nyaritakeun Imam Syafi'i tentang adab, Imam Malik tentang adab, Imam Hambali, Hanafi kabeh tentang adab. Hati-hati dengan adab. Ieu guru urang sadayana almarhum geus puguh Abah Haji Yusuf nu kuari Abah Haji Rafi'i katingali ilmu henteu biasa bae, tapi adabna henteu pernah loba omong, teu pernah codeka, teu pernah nanaon, ih gajar-gajar bae. Haji begitu ngaji ka Cilongok laporan kukula diulah Abah Haji ulah tuh lah ngaji ka dieu seuri bae jana ngaji deui minggu ngobrol dek ngaji dibejakeun ulah ngaji ka dieu Abah Haji mah tuh ya kolot kula mah ieu lah jeung Ki Nurjaya begitu tah ngaji teh ngeunah di takolan mah gitu jeung takoleun pan mah teu ngaji bae aya carita impian geus masalah mantak terus datang ke akhir hayat teu dibejakeun ka sasaha moal ku kula ge nyana ngimpi nu mantak kaju ngaji ka ditu. Gitulah sosok almarhum almaghfurlah Kiai Haji Rafi'i, bahkan anakna pernah dibawa ka Cilongok hayang kabeh di dieu ye ngaji ngan hanjakal teu betah. Oh masalah ngaji di mana ge ngan ieu mah kacaritakeun nyana ku tawaduna jeung teu loba omongna. Mantak ketika nguburkeun aya nu hadir lain lalagaan jeung lain sambarang kula ge ngarasa kataji jeung aneh. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, iyalah al-kayis jelema pinter horenganan mandana nafsah jelema anu bisa nundukeun hawa nafsuna wa amila lima ba'dal maut ngamalkeun jangka belah ditu ka alam barzah jeung selanjutna. Dimimitian ku urang sebagai santri Janusara kola mah mayoritas ieu mah keur carita mayoritas urusan ka ditu mah urusan Allah. Loba anu tadi sakola diangkat jadi wali ge aya, polisi ge polisi anu tadi ge polisi diangkat jadi wali aya, ai nikahkeun nikahkeun teuing mah bener nyana jadi wali mujbir. Tak geus kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang ulah letik hate lantaran urang mah lain berpatokan ke pujangga-pujangga barat, pujangga-pujangga nu ayeuna aya di urang, urang mah berpatokan ka ucapan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam horeganan nu pinter mah inna aqyasal kais cek Abu Bakar Siddiq adalah at-taqwa. Lamun jelema anu pang bloon bloonna ialah al-khiyanah, jelema anu khianat. Urang jadi jelema tapi mengkhianati diri urang, urang jadi anak ngahianati urang sebagai anak anu jadi bapak, urang jadi santri mengkhianati diri urang kanu jadi guru, urang jadi rakyat mengkhianati, tetapi timbangan anak tetap timbangan syara, lain sakhianat khianatna. Mantak loba jelema kuari kiai kiai dikiaikeun horeng pengkhianat kiai sebab nyana henteu make aturan timbangan syara, dikiaikeun secara zahir horenganan nyana pengkhianat kiai. Kos gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah dina pangaosan malam ieu. supaya urang ngopi nyonto ka madzahibul arba akhlakna jeung adabna luhur teuing belah ditu nama nu belah dieu bae guru-guru urang. Mun eta tulisan bisa dipotokopi mantak naon atuh urang motokopi akhlak-akhlak guru-guru urang. Kumaha coba lempangna, kumaha coba salatna, kumaha coba adab-adabanana, eta nu kudu dikopi teh sing hade. Lamun nyaritakeun tentang murid ka guru, guru ka murid, geus teu kawadahan lobana para ulama-ulama ieu mah ala kadar guru urang bae nu aya di dieu. Malah salah sahiji murid Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal, nyana selama 40 tahun teu pernah salat sunnah teu ngadoakeun ka Imam Syafi'i selama 40 tahun terus-terusan. Bahkan anakna nu ngaran Abdullah naros, "Abah, aya abah sih eta ngadoakeun bae ka Imam ka Syafi'i, Imam Syafi'i guru abah kok terus-terusan didoakeun teu maot guru abah mah. Lamun nekakeun maot mah beu atuh hese ceng kanyawan teu maot mah kumaha abah lamun boga masalah aju dihadiahan sok mere beja. Ya Allah ya Rabbi, nya rampung batur. Mantak ulah dianggap bahwa guru urang teh maot. Lamun urang nganggap guru urang maot, urang moal aya adab. Tetapi lamun urang nganggap guru urang teu maot, pinuh ku adab, terus bae hadiah, terus bae kiriman. Hanya Allah nu maha uninga. Nu mantak jelema nu luhur elmuna, nu muncar elmuna pasti selalu nyana teh berhubungan jeung guruna, terus-terusan macakeun Fatihah, terus-terusan macakeun zikir, teu kudu dibeja-beja ka batur, hanya dirina lah jeung Allah. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi nu jelas, jadikeunlah diri urang jelema pinter, pinter nu sakumaha ceuk Kangjeng Nabi, yakni ciptakeun takwa di diri urang, picenan hawa nafsu jeung beramal jang sabada maot. Cara guru-guru urang geus jelas, guru-guru urang geus pasti jasa lantaran tingali dina akhlak-akhlakna. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang doakeun guru-guru urang di dieu, Abah Haji Yusuf, Abah Haji Rafa'i, Abah Haji Rasam, Abah Haji Abdurrahman, mudah-mudahan sadayana dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh, Masya Allah Karim. Nah, iya ya mana Tiki Nurjaya atuh cenah rek ngalegaan taneuh. Jadi ieu rek minta jariah ala kadar ke menang sabaraha ke insyaallah ditambahan nya. Ieu ge sarua amila lima badal maut. Kada minta ka santri mah paling 100 minta. 100 ge bareng KBH. Ya urang mah bebarengannya. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Muhammadun sayyidul kaunaini wa thaqlaini wal fariqaini min urbi wa min ajami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya Rabbi bi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Nabiyuna al-amirun faradun abarra fi qawlila min wala na'ami. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khair lil khalqi kullihim Muhammadun sayyidul kaunaini wa zaqlaini wal fariqaini min urbi wa min ajami ya habibi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami huwal habibul ladzi turja syafa'atu likulli yawmin minal awali muqaddami ya habibi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya habibi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami na'am sarat tayfu man wa farqani wal hubbu ya'taridu alladhi bil alami ya rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim amin tadhakuri jiranin bi salami mazajta daman jara min muqlatin bidami ya rabbi bi Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Urang sadaya terutama para santri mudah-mudahan diberi bararta, diberi daraek ngajina, diberi terbuka hatena, diberi manfaat, dijadikan ahli ibadah ku Gusti Allah di akhirat. Urang babarengan jeung guru-guru urang jeung bendera Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad. Allahumma asli ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahlin nar. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Allahumma hdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.